sadaya. Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagihpati. Ieu dongeng karangan Ua Tatang ayeuna nincak bagian ka-6. Dongeng di menalika urang paturai kamari parantos dugi kanalika bahasa smita napangan ka Mang Darta. Kumaha terasna ieu dongeng para mitra nimulkeun patelak antawisa smita sareng Darta urang sami-sami hanca we dongengna. Mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Atuh kasugri kaum dangu di mana wae ieu siaran tiasa katampi Mang Jaya ngahaturkeun nuhun. Serat-serat ti para wargi hatur nuhun katampi alamat Mang Jaya nyaeta Jalan Radio nomor 8 di Kota Kuningan. Akintunae serat kanggo Mang Jaya kitu kahatur Mang Jaya kitu. Alah kahatur Mang Jaya alamatna Jalan Radio nomor 8 Kuningan. Mangatu para mitra urang hancawai idongeng judulna nyaeta Rukmini Nagihpati dina bagian kagenep. Setan sia, yo Darta. Dewe kadieu lain lantung tambuh laku lain lunta dan pasaja. Tapi rek aya nu baris dicaritakeun ka sia, ngarti? Ati kajauhan ge ku kaula geus kajudi, sasmita. Anika datangna ka dieu, lintang rek ngadatangkeun pidora kaheun. Lintang rek ngadatangkeun ka gorengan. Rek ngadatangkeun bibit rurujit biang kaonaran. Cing atuh mita geus waktuna antara anika jeung kaula nyaliksik diri pribadi. Nyasar kaayaan waruga. Da urang teh geus pada-pada kolot. Anika geus kolot, kalua geus kaula geus kolot, malah geus nyedek ka aki-aki. Payusna keur malah geus meujeuhna anika jeung kaula babalik pikir. Geus meujeuhna miceun adat nu baheula. Nyaeta adat teu baleg. Ah, tinggal urang ngadatangkeun nu hade. Moal aya tungtungna hirup manusia saeneng-eneng ngalajur nafsu ngumarah-marah. Bari nganteur kana hayak kahayang pangajak setan. Cantang tu sabara poe deui antara anika jeung kaula kumelenang di alam dunya ieu. Nu tangtu baris mulangna ka alam barjah. Sugan lieur si Mang Darta. Make los-los nyaritakeun si barjah sagala. Si barjah mah baheula ge geus koit alias modar, geus madot deuleuh. Pasasmita nyeung seurikeun. Oh, nu dimaksud ku kaula mah lain si barjah urut babaturan anika. Tapi ieu mah alam barjah alias alam kubur pibalikeun manusia nu salalawasna. Di dinya manusia baris nyinghareupan dua jalan antara naraka jeung sawarga. Naraka keur manusia nu nyimpang tina dasar agama. Keur manusia nu hirupna sarakah, keur manusia nu ngalampahkeun kana itikad goreng. Ari kasebut sawarga nyaeta keur manusia nu iman anu getol ibadah nu bisa ngalaksanakeun parentah Allah nu bisa nyingkah anu dilarang atawa anu dicegah ku Allah. Tesangka euy becus ngadalil siling Darta make nyaho naraka jeung sawarga sagala. Na ilaha ilaing neuleu naraka jeung sawarga. Ilaha ilaing anyang kaditu. Aya naon di naraka jeung sawarga teh ha? Montong ngomong kitu ilaing. Silaing canyaho Darta, bolon otot leho ge geus nyebeuceuseun ngomongkeun naraka jeung sawarga mah. Pikirkeun mah hirup di dunya jeung kasenenganna, pake hade wareg baranghakan. Tibrahe es buncir leuwih loba duit. Ieu mah kumaha tibaheula lamun ngomong ngalegot kana urusan alam kubur, alam barjah. Kulibak kadinya deui. Sok adalah teceli dewek meui laun mamusya ngomongkeun alam kubur teh. Atau kemikiran alam kubur. Syautak syauti kudu percaya ka pangeran. Kudu takwa ka Allah. Tingali dewek ya Darta. Tiba heula tara nyaritakeun urusan alam kubur.
urusan alam barja tarang ingat-ingat ka Allah. Geuning ngajungkiring kene teu burung seubeu baranghakan. Teu burung ngining pakai teu burung ti brahes. Sawalikna diri sia mana buktina? Ari ngomong ka wasnuheuh sia teh. Ah, santri lain, ustad lain sia teh. Ukur becus ngomong we wungkul. Si bau lok-lok bungaok sia. Astagfirullahalazim. Auzubillahi min zalik. Mita. Cing, aduh ngomong teh ulah katala nyuran kitu euy. Dari disebutkeun jelema ge lomah moal sudi, tapi eta ucap-ucapan ilaing badis jelema teu hideung. Make nyebutkeun teu perlu ingat ka Allah sagala. Ieu Mita. Dewek rek nanya ka ilaing. Ari ilaing inget kene baheula anu ngabajeg cokor kuruyung dina pasal ilaing heuleuyan awewe nu boga salaki di Cilindung Garut. Oi inget ari da dewek dibongohan. Ari suali bongohan atawa lain nama teu nyaho ngan pokona ilaing rumasa aya nu ngabajeg cokor kuruyung lain. Tah harita waktu si ilaing dibajeg cokor ku dewek kadenge si ilaing ngaguak nyebutkeun aduh tarik naker. Bari tuluy ngadeprek kalawan alah-alahan. Nya si ilaing harita alah-alahan bari ngadeprek. Heuh, Sasmita nemana ponok tur teugeug. Kunaon pangna ilaing nyebutkeun aduh bari terus alah-alahan? Nya ku nyeri sia matak dewek alah-alahan ge. Kunaon sia kala seuri? Pas Sasmita muncer. Ai seuri sotenan dewek mah ngarasa lucu ku omongan ilaing. Ngan moal we disebutkeun jelema ka wasnu lieur mah deuleuh. Tadi ceuk ilaing teu perlu inget ka Allah, tapi geuning eta basa aya nu ngabajeg cokor kuruyung make nyebutkeun alah-alahan sagala. Mana kitu ge ilaing teh inget ka Allah. Jadi lamun kitu mah ilaing teh rajin inget ka Allah lamun aya nu karasa atawa keur bangih ka nyeri. Ku dasar kitu dewek ngadoakeun ka ilaing Mita. Muga-muga ilaing sing minang mangih ka nyeri ngarah minang inget nyamat-nyamat Gusti Allah. Eta si congcorang murus. Si bau lok-lok bau bungaok. Si kodom hoyo siang adon ngaco ka mana karep. Si borok kokok turunan si dar turunan sa si darta. Ya. Poko nama sia geura maju rebahkeun ye dada. Nungaran si Sasmita turun si jurig. Mantong ngacedog we dirinya si ada jiga manuk deuleuh. Pas Sasmita satuluyna ku kubuk nafsu. Teu lebar-lebareun ku dada ilaing mah Mita. Make nitah ngarebahkeun dada sagala na moal kaduhung kitu lamun dada ilaing rebah atawa entengna tulang dada riksak. Cobaan heula ku ilaing sadarta. Lamun bener-bener ilaing satu tanah teureuh jawara Cilindung geura rebahkeun dada si Sasmita deuleuh. Sok maju sia. Pas Sasmita ngagak-gak ngeunah seuri. Ngancerut lemang darta turun bangunu tenang naker. Sedeng pas Sasmita geus sayaga diburuan. Barang mang darta rek ngalengkah ujug-ujug jeleng tipongpok imah aya nu luncat. Ka tengah-tengah buruan ana bre horeng nyirup mini. Anakna mang darta bari pok nyarita kalawan neuteup seukeut kana beungeut pas Sasmita nu geus sayaga. Gampang jeung nu jadi bapa mah jeung kuring heula Pak Ita. Jadi mana kuring geus teu bisa ngarebahkeun na dada Pak Ita kakara kudu jadi bapa. Kunyuk sia mondong bibileun kana urusan kolot nyingah deuleuh. Sing dipetrik sia ku aing. Mane mah bolon bau kene jadi ngao sia. Katama-tama awewe dibecus nanahaon paling-paling geus cebleh ka sindreuh ku aing. Ini sia. Pas Sasmita setengah ngahina ka Nyi Rukmini. Pak Ita ceuk saha kuring lalaki? Memang bener kuring teh awewe bari disebutna ge bau keneh jari ngao. Tapi keur diri kuring ulah disasaruakeun jeung awewe sejen anu nincak kana paribasa. Awewe ponok lengkah heureut deuleuh, kabisa ukur juuh cimata. Kitu sotenan awewe sejen Pak Ita. Tapi keur kuring mah ulah disakompet daunkeun, ulah disadarajatkeun na kapinteran atawa pangarti teh keur jiwa lalaki wungkul kitu. Nanduani gelut teh lalaki wungkul. Sanajan awewe ge perlu pinter, perlu jadi jelema ngarti. Eueuh salahna jiwa awewe bani kana gelut. Ulah ngarenahkeun teuing kana harkat darajat kaum awewe teh Pak Ita. Sanu nyaho jaganing geto, jiwa awewe nu leuwih pinter, leuwih ngarti, leuwih wani batan jiwa lalaki.
didenge-denge teh ti tadi meni asa sangeunahna pisan ngahina kana harkat darajat batur. Rasa maneh keur meujeuhna nyanang kabeungharan, keur meujeuhna nyaning ka sugih. Rasa maneh keur hurung nangtung siang leumpang ngahina meni sangeunahna, ngahina bebeakan. Ieu Pa Ita, dikira kuring teh nyaho kana maksud jeung tujuan Pa Ita datangna ka dieu. Bari ujug-ujug ngucapkeun carita anu teu merenah ka hareupeun bapak kuring. Dikira kuring can ngadenge kitu. Geus nyaho kuring oge ieu Pa Ita. Pangna Pa Ida datang ka dieu teh nyaeta rek nyarek ulah kadatangan ku anak Pa Ita. Jelasna mah Pa Ita teh teu doa munu jadi anak miharep ka diri kuring. Pedah kuring kasebut turunan jelema nu heureut pakeun pungsat bahan. Dahar sore teu isuk. Jelema eueuh tingalieun batur. Memang diaku ku kuring oge Pa Ita. Pa Ita teh minang ka dieu teh. Anak Pa Ita minang ka dieu malah sok rajin barang bere. Tapi lain kuring nu mitah lain. Lain kuring nu menta estu karepna sorangan. Niatna sorangan Kang Pardi sok datang ka dieu. Yeuh Pa Ita. Najan kuring jeung nu jadi indung bapa eueuh kaboga. Moal rek ngababadola laki. Moal rek nyeret lalaki. Moal rek mikat rejeki moal. Sokomo lamun kuring dari nyogrog-nyogrogeun maneh ka lalaki. Amit-amit. Yeuh, ari diri kuring kasebut jiwa awewe kudu kitu mah. Jabah kuring rumasa boga kaimanan. Jeung teu rido dewe ari kuring kasebut jiwa awewe kudu ngarenahkeun harkat derajat mah. Cenah eta Pa Ita teu satuju atawa teu doa nu jadi anak rek miharep ka diri kuring, terserah. Rek ngalangan, rek nyarek pek. Tah kuring ge teu hayang-hayang boga salaki ka anak Pa Ita. Eta mah niatna sorangan. Dina ditampana oge ku kuring. Lain rek kawin ka Pa Ita tapi rek ka Kang Pardi. Atuh Kang Pardi rek nurut kana panyarek Pa Ita teu naon-naon. Moal ceurik lolongseran kuring ge moal. Moal uleng kabumbulengan, moal paé jadi siit sanajan kuring teu jadi oge. Dipiharep ku anak Pa Ita da loba keneh lalaki sejen. Loba keneh anu kasep, loba keneh nu beunghar. Ku haliah dunya. Nanu benghar loba duit teh loba dunya teh Pa Ita wae sorangan. Nu ngakeukeun jago sugih ku pangarti lebel wawanen teh Pa Ita wae sorangan. Yeuh Pa Ita, tong uju bria jeung takabur. Tong reueus teuing dumeh hirup keur meujeuhna surung nangtung siang leumpang ku urusan dunya Pa Ita. Sokomo bari boga sifat ngahina ka sasama umat Gusti mah. Ulah rasa maneh batur hirup teh eueuh kaboga. Hirupna sangsara balangsak warugana campieul kawas keuyeup apu. Direken cacing cau. Sahanu nyaho jelma kasebut eueuh kaboga. Atawa jelma nu sangsara balangsak kadungsang-dungsang tapi batina meuleuwih bersih. Tibatan jelma nu sok ngahina. Nyeruk mini harita para wargi bener-bener eueuh kasieun. Kupas sasmita malah nyarita panjang lebar satengah nyeukseukan. Ngaso para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Mitra sadaya, harita para wargi pasasmita barang ngadenge omongan Rukmini kitu tuluy nyarita. Uluh uluh, eta si kunyuk rawun si bau panglai, si bau hitut melados teu yah naker, sugan anak-anakan bangka waras ya imanya. Geus nurun we kanu jadi ye, nu jadi bapa teh, diajar gede sungut dagang huntu deuleu. Aya paribasa teng manuk teng anak meraku kuncungan. Uyah tarates ka luhur. Humayua ka kolot wani ngomong kitu sagala. Ya Rukmini, montong diturutan sia, montong dipake contoh boga bapak kitu watut masih deuleu. Montong. Montong diturutan, montong dipake contoh sotenan ari kana salahna, kana gorengna. Kana hadena mah wajib dipake contoh kudu jadi anak. Samalah kudu diturutan kalayan kolot anu balegna, ye, kalakuan kolot nu balegna teh. Coba eta mau dinamalang eta si anak untuk beluk, si goreng patut, si Nurmi. Komo kitu dada goreng sungut camplak calutak. Sudi najis teing aing kableg binan tuka umat model kitu ules ya. Paduli teing nah, da kuring itu sudi najis abrig-abrigan boga mitoha kanu kitu lelegen. Tema Rukmini, sedang inung nama nuharita kakara balik di tampian. Meningar roncod gigirin Mang Darta salakina. Sabab hariwang kunu jadi anak sok ingis ditenggel ku pasasmita.
Kurowok pas Sasmita nyentak. Kana yang siya kunyuk. Sabal ay mga dengan lagi. Jingka sila itu. Nyeruk mini angur seringa huhu. Itu. Kala ciciri hiran si kunyuk jika kuntilanak siya. Atur sana tuh hayang serinya ya anar-anar. Ya. Aya anar semah teu diala teu dionang ngadonitah nyingkah ka pribumi. Henteu lieur mah palehor. Ngomong naon sia? Ngomong naon? Nya lehor. Tira urang kawikeun ku kuringnya. Eta lehor deui, eta lehor deui. Kitu deui eta lehar lehor. Cece anu luhar lehor. Entong wayang ti Cirata, Cirata masok ka kaloba kelor. Tong hayang ka Paita mah luhar lehor. Kaneng sia kunyuk kaneng. Teu lucu sia. Tong maksakeun ari Ganeng mah ini teh ti dieu naha? Da teu diala teu dionang. Aduh aing. Lamun teu ngingetkeun ka pepejuh awewe sia. Diluluh bener-bener ku aing sia. Wara kadinya gableg umat sia Darta, si curing sia. Pas Sasmita akhirna mah ngaleos. Mung sakitu wae Abah. Iye. Tunyuk. Weu. Nyeruk mini ngancunan sedang pas Sasmita mah teu ngareret deui tuluy bae ngungkuk bali. Sanggeus eueuh kalacat nyeruk mini unggah bari hate. Seuri campur keuheul ka pas Sasmita. Kojengkang bioya indungna nyeruk mini nyampeurkeun sarta nyarita di barung ku ratubna hate. Nyanya anak ing jimat mah ulah kitu Bioya bari ngusapan awak nyeruk mini anakna ari Mang Darta geuk diuk dina babalean bari ngarongkong dompet bako. Ulah kitu kumahari emak. Heueuh ulah kitu-kitu teuing ngadon parehareo omong jeung Pa Sasmita. Kumaha engke lamun heug nyai digitik sedang adatna Pa Sasmita teh atuh. Geus loba nu nyaho kasebut jelema galak barangasan. Tong boroning ka jijawa awewe sanajan ka jiwa lalaki ge teu weleh saho ka dua gaplok. Jaba manehna mah loba baladna deui. Mama sajaloning ngadenge carita nyai tadi meni asa lalenyapan we hate teh inggis nyai nampa paneungeul ti manehna. Omat nyai ulah sakali-kali deui nya kumawani ka Pa Sasmita. Kajeun ngerehan maneh we urang mah. Dilawan lain lawaneun itu mangaranna ge lalaki. Nyai kasebut jiwa awewe bari jiwa awewe sok aya basa ponok lengkah heureut deuleu. Kabisa ukur juuh cimata. Kumaha pirasaeunanya? Hate emak ye. Lamun seug nyai ayeuna nyiksa heug geus nepi ka hanteuna ponok umur. Bani emak boga anak teu ngan hidep hijijina. Bioya manghariwangkeun kanu jadi anak. Da eta dumeh anakna awewe. Emak langkung ti payun mugi emak ngahapunten kana kalepatan nyai lahir tumekaning batin. Mobili nyai langkung saur bahe carek. Aya unggelan nu ngajantenkeun teu raos kana manah emak kalayan Agung Paralun sanes nyai Bedang Wangkelang sanes moal tumut kana piwuruk ti emak atanapi ti Abah. Tadi emak sakitu ipat-ipatanana ka nyai ulah bade wantun-wantun midamel anu teu raos kana manah Pa Sasmita. Jalan istri mah benten sareng pameget istri mah sok aya unggelan heureut deuleu ponok lengkah kalain gampil juuh cimata. Sabadona pameget sapinterna istri. Nanging istri ge kumaha istrina atuh emak? Kanggo abdi mah ulah disamikeun sareng istri anu aya unggelan kitu. Mun heureut deuleu ponok lengkah babari juuh cimata. Abdi mah ngagaduhan pamadegan ti alit hoyong sami harkat darajat sapros pameget. Hoyong janten jalmi pinter. Hoyong janten jalmi anu aya gunana kangge bangsa. Nagara sareng agama. Hoyong tiasa tulung tinulungan sareng sasama umat Gusti nu kasebat jalmi. Hoyong tiasa nulung kanu ripuh, hoyong ngajait kanu tigebrus, hoyong nganteur kanu leudeung. Bari teu aya maksad nyingsieunan, hoyong nyaangan ka jalmi nuju poékeun. Disagedengeun ti abdi sumujud kanu janten ibu, sumemah kanu janten rama oge hoyong ulah hilap kana kapercantanan abdi kadat anu maha kawasa. Nyatana Gusti Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun bumi langit sareng eusina kalain waparin mang pirang-pirang kanikmatan lahir kanikmatan batin mah. Nyiruk mini nyarita tenang naker turutan siga nu geus boga pangalaman ari Mang Darta bapana teu lemek teu nyarek harita teh tongoy we para mitra bari ngelepus udud siga nu teu eungeuh kanu jadi anak nu keur nyarita. Ngaso heula.
caritaan anak naki tubi oya tului nyarita. Nyai, sakumaha nu diceritakeun ku nyai bieu memang bener kitu pisan. Samalah emak ngarasa bunga, ngarasa bagja nyai boga pamadegan nu diceritakeun bieu. Hiji pamadegan nu kacida mulyana, hiji tanda nyai anak anu soleh. Kalawan nyai hayang jadi jelema anu pinter. Ngan pepeujeuh ti emak, omat sarebu kali omat, di mana nyai geus pinter ulah rek minteran ka sasama umat Allah atawa ka sasama manusia. Sokomo manusia nu bodo, dina geus bodo pangarti poma. Ulah rek dipake ngalicikan anu leutik. Di mana jaganing geto nyai pinanghi jeung kasinugrahaan, pinanghi jeung kasenangan hiru. Luhur kuta gede dunya ceuk paribasana bro di juru bro di panto. Ngalayah di tengah imah poma. Ulah rek dipake reueus. Ulah rek dipake adigung adiguna. Sokomo bari terus poho kanu ngarijkianana nyatana Gusti Allah. Sabab manusia kabeh oge ukur ngalaksanakeun akal jeung tareka. Danu ngabuhulkeun datangna rezeki mah anging Gusti Allah. Sekuma didoakeun beurang peuting muga-muga kahayang jeung cita-cita nyai masing diijabah ku Gusti Allah. Kalawan hidep sing bisa mawa diri, sing seukeut reret, sing ati-ati kana tincakeun. Lamun nulung ulah bari mentung, lamun ngabela ulah bari ngarah. Sajabat ti kitu sing waspada kana mangsa nu baris datang. Lamun dina mangsa nu geus kaliwat aya dina kasalametan, aya dina jalan nu lempeng, napak dina jalan sampurna. Muga-muga laku lampah nu hade dina mangsa nu katukang-tukang kudu diwakabawa. Dina mangsa anu bakal datang atawa mangsa nu anyar. Kitu deui lamun hidep dina mangsa anu kaliwat atawa mangsa nu katukang aya dina kasalahan, aya dina kahilapan. Muga dina mangsa nu anyar mah kasalahan jeung kahilapan teh ulah rek dibawa. Sakitu amanati emak, kaya salah naku hidup anggap. Emak mere warisan jaman atawa piji matin. Hatur nuhun emak, ditampi lahir tumekaning batin, piwejang ti emak, oge tehilap ti abah. Kalian disunkin karamat sapaat nati emak serang ti abah. Nyirukmini sujud balebah sukuma oya indungna. Ceg tak-tak nyirukmini diceklan tuli dijungjungkin sinanangtung. Red nyirukmini ngareret kamang darta bapana kitu deui nyuuh kana lahunanana. Seungku abah moal burung dianung doa. Muga-muga hidup sing jadi umat Gusti anu soleh. Sing bisa mawa diri. Sing bisa silih pika welas pika asih jeung sasama umat Gusti. Pangguwuh ti abah mah dimana hidup Gusti nekana naon rupa anu dicita-citaku hidup. Hayang jadi jalma ngarti kalawan pinter bari darajat na teu eleh ku kaum lalaki. Mihapekeun di mana hidep geus boga salaki. Kapinteran jeung ningkatna darajat hidep omat. Ulah dipake reueus sok sumawana-wani nguhak campelak anu jadi salaki. Tetep salaki panutan lahir nu wajib didama-dama ku hidep. Wajib dikaulaan. Ku hidup kasebut pamajikan. Di mana nyai diparengkeun boga turunan atawa nu disebut boga anak sing mindeng mere warisan. Tapi warisan eta lain warisan nu ngarupakeun harta bana. Ieu mah warisan ati kanu hade sangkan anu jadi anak ngabogan ilmu kasampurnan hirup pikeun nyar kahirupan. Oge abah duka isuk luka pade torek ngangkir bapa-bapa anu dimaksud tayalian. Rek nanyakeun perkara waktuna salametan nyai jeung Jang Pardi. Di sagigireun teh tanah nyai jeung Jang Pardi teh jodoh pasti atawa jodoh sakadar kabawa ku cinta. Sabab Jang Pardi nu sakitu kekehna hayang tuluy ngawangun rumah tangga jeung nyai. Sigana teh kajeun pegat jeung indung bapa tibatan teu laksanakeun nyai. Komo kitu manehna geus nyerenkeun duit pikeun ipeka. Hiji tana manehna rek sabenerna miharep ka nyai. Mang Darta ngawuwuh ku caritaan. Ngawuwuh kana caritaan pamajikanana. Bari ngusapan sirah Nyi Rukmini kuniang cengkat kalawan teu loba obrolan deui. Nyi Rukmini jeung Ma Oya indungna arinit katampian sabab geus nyedek kaburit. Malah geus kadenge sora tongeret tingkolear mata kelar. Ciciren mangsa magrib geus rek datang. Para mitra kaum dangu,
Dua poe ti sabada pasasmita ngadatangan Mang Darta, nu harita ampir-ampiran patelak ngadujajaten. Samalah Nyi Rukmini ge karepna hayang ayonan pasasmita. Ngan teu kungsider ukur kitu we parerea omong duka pasasmita rada mangsar mingsir nying hareupan Mang Darta. Duka lamun henteu aya widi ti Gusti sangkan ulah aya kajadian salah saurang nu mandigeti. Atu Jang Pardi sabada pasasmita bapana ngadatangan Mang Darta. Manehna eueuh ngelol-ngelol nepi ka Mang Darta jeung pamajikanana boga timburu. Pantesna teh Jang Pardi carek kunu jadi inung bapana. Ulah datang-datang deui ka imah Mang Darta. Samalah timuru eta lain bae. Hartina mah Mang Darta atawa pamajikanana sanajan Nyi Rukmini boga timuru kadinya. Tapi keur Nyi Rukmini teu jadi pikiran teuing atawa boga rasa sieuna teu jadi ngarangkep ka Jang Pardi. Malah katingali kunu jadi inung bapana mah berag. Ceuk pikirna jadi bae syukur henteu bae teu nanaon sabab lain manehna nu ngekeuhan hayang boga salaki ka Jang Pardi. Padahal para mitra, Jang Pardi geus dua poe teu datang-datang teh keur balangsiar rejeki. Pikeun waragad kawin ka Nyi Rukmini nganduka ka mana balangsiarna. Tong boroning batur sanajan inung bapana pisan teu nyahungeun. Kudasar kitu dina hiji poe Mang Darta ngajurungkeun adina, katelah Abas sina ngangkir bapa-bapa anana di wewengkon Cilintung Garut. Nu teu kacaturkeun di jalan, teu kacaturkeun ubra-obrol, panjang lebar caturkeun Abas. Adina Mang Darta geus datang kalawan ngiringkeun saurang aki-aki nupi umureunana kurang leuwih 80 tahun. Tapi dina kaayaan waruga nama para mitra sadaya, masih keneh cangker, huntu masih keneh rempeng, ngan buuk jeung janggot geus camak blak bodas lir kapuk, demi katelahna aki encon, kala cat arungah kalawan aki encon uruk salam. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso ngaso. Para mitra sadaya, sakumaha nu kauninga aki Encon harita uluk salam? Sampurasun, rampes, temal Mang Darta nu keur ngajemprak di tengah imah. Gentak ngorejat kojengkang mukakeun panto ana berai horeng nu diarep-arep datang. Ih, geuning aki, nuhun teuing ka iringkeun gubun ali. Kumaha aki wari lujeng sadayana? Mang Darta nyolongkrong sasalaman. Alhamdulillah, sinini yang baru dake calageur, Darta. Atuh kitu deui aki dikersakeun keneh, masih keneh dipercanten ku Allah. Kumerendang di alam dunya, ieu teh. Kumaha di darieu wararas, euy? Ayah hibar pinu hati aki mah ngalingi. Temal Mang Darta gek dariuk dina samak nugis menang ngamparkeun ti tadina. Kamarana atuh meni asa jara rempling kieu, Darta? Aray aki biasa we nuju ngaluprak di dapur. Mana? Mana? Mang Darta ngagegeroma oya pamajikanana. Iya abahna di dapur. Kadieu mana sakalian jeung si Nyai ieu aya aki ti pasir? Mang Darta ngabejaan di tengah imah. Teu sakumaha lila mah oya jeung Nyi Rukmini ting torojol. Eleuh-eleuh eta aki haturan aki kumaha damang? Mah oya gancang munyungan. Alhamdulillah Nyai geuning ieu aki teh bisa keneh kumarayap kadieu. Mana anak ilaing teh Darta euy? Ieu aki Encon nunjuk ka Nyi Rukmini. Sumuhun ieu aki uluh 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 geuning geus dewasa euy hampura ucu aki teh aih lain aki meureun uyut hampura nya uyut teh geulis samangsuna uyut hatur nuhun tiasa tepang sareng uyut Nyi Rukmini munyungan bari ngageleunyu imut ka urang mana Nyai boga salaki teh taros aki Encon sedengkeun Nyi Rukmini ditanya kitu anggur ngageleunyu imut. Siga nu kapi asem atuh poka mah oya nemalan. Nu mawi teh can kaungan caroge aki. Waduh waduh baruk can boga salaki. Narek ilah atuh boga salaki teh geulis lain buru-buru boga anu mang makayakeun.
Nawa nu bogohin ka Nyai atawa Nyai nawai nu can purun boga salaki. Pira ku Nyai sakieu ganemol na make eueuh nu bogohin onaman mah. Lalaki kaborowan lamun aya nu teu daekeun ka Nyai teh. Sakieu herang boncenang, aduh aduh. Majarkeun teh herang boncenang nya euy Abas. Hampura we gedang Nyai. Ucu aki mah nya kitu sok resep heureuy, resep banyol kitu. Saewe kilah seureuh ama heureuy mah sok awet anom, cek Mang Abas. Oh, dah silai ngomajarkeun teh awet mura cenah juju. Sidik aki teh loba heureuy teh awet doraka. Aki Encon rupi nu raos gumujeng bari nepak kana tuur Abas. Ae. Aki teh meni asal reueus deuleung darta. Tadi aki teh balik tas di sawah nyampak jeung Ki Abas keur di singhareupan ku sinini. Heureuh wae sotena dume eta we aki diangkir ku ilaing cenah. Ari katama-tama nanyakeun aya naon-na. Ka Ki Abas teh teu bisa nyerangkeun. Kalapokna teh engke we cenah dirorompok tak kitu. Disangka mah aya nu gering atawa di dieu boro aki teh henteu barang alah heula ti pasir teh. Sabab nya eta rusuh teh ya atuh. Sok sieunnya di dieu aya nu gering. Ari kitu aya naon atuh aya darta? Saurna deui bara sakitu aki Encon teu acan lami reureuh ge. Tos tumaros ka Mang Darta harita. Nyirup nini para mitra ngoloyong ka dapur rek nyician cai keur manehna. Hapunten keur semah hapunten para mitra keur semah. Waktosna sae para mitra. Dugi ka dieu heula carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagipati. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun nuhun mangga wilujeng kantun bae ka sadayana permios.